Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Daramang sadayana. Garadu artos henteu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana Parapatan Singaparna Kota Tasik. Sigana keur narundutan nu ngajawab salam sawareh mah kurang pati tarik. Daun awi daun gedang ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorana rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, kaum wanita, kaum hawa yang menjawab salam saya doakan semoga hidupnya bahagia dan awet muda. Cuman ibu-ibu nu di tukang nu teu ngajawab salam rek didoakeun ku abdi salakina sing meunangkeun mamah muda. Amin teu eta. Bangga bahagia di malam ini di kampung Susukan. Pangaosan mauludan luar biasa, ada neng-neng santriah cararantik. Grup Ijo Lumut, ikatan jomlo-jomlo lucu dan imut. Neng, mudah-mudahan engke nikah gaduh suami teh ka santri deui. Ibu sing hoyong gaduh minantu santri, ari gaduh minantu santri teh ngareunah genah teh sok geura ajaran. Sabab santri itu ibu luar biasa di pasantren, ilmu teh sagala dicari diulik. Matak geus kawin teh santri mah teu hese, mitoha koret di rukiah. Pamajikan goreng adat di adanan. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, muji syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mukodimah cekap wae kunu ti payun patali waktos parantos 7.30. Sabetulna mah ibu tadi teh geus kaliwatan ieu teh. Muhun reuas geuning itu teh aya aya naon eta, aya banner, aya spanduk gambar foto urangan. Tapi panitia teu aya nu megat, ah labas we ka ditu. Dina Sherlock teh cenah 10 menit deui ka lokasi teh. Si horeng teh lain alamat ieu Cigarugak. Jadi abdi teh balik deui ka dieu. Alhamdulillah. Keun bae ngahaja dikitukeun teh ku Allah, ngan mukadimah mah urang cekap we ku nu ti payun, urang mah urang syukuran ka Allah wengi ayeuna. Alhamdulillah tiasa kempel riung dina naon pangaosan judulna mauludan. Yuk bacakeun kalimah la ilaha. Sabab urang hidup di alam dunia itu penuh dengan uji, sing kompak penuh dengan coba. Baheula mah pejuang Republik Indonesia Teku Umar Hasanuddin Cut Nyadin sampai Haji Jenal Mustafa Pangeran Diponegoro, ibu kuat iman teh nyang hareupan penjajah Jepang jeung Belanda. Urang mah penjajah Jepang jeung Belanda teu aya, ngan sok aya nu ngagoda cek beja di lemur susukan teh loba jurang-jurang kemaksiatan. Iya, jig-jigan jurig. Nah, jaba ngareneng jaba di panggung nyebut juri gresok. Ngerakeun. Matak dilatih urang ayeuna ku dibere ku Allah ujian jeung cobaan tas mauludan teh sing kuat iman. Sabab lalaki sanajan nu sok getol ngaji sarua iman mah kudu kuat da sok loba papangi jeung ranjau-ranjau kehidupan. Hiji karana deui eta. Astagfirullah aya di dieu rana. Cik hayang apal ngacung nu mana rana. Oh, eta. Masalah randa terdepan. Uyos pakuwu di dieu aya randa da randana ge ngora keneh. Kapan janda teh randa teh merekna ge opat rupa di abdi mah kategori randa teh beda-beda. Aya randa merek KTP kolot tapi pulen. Aya randa nu merek kijang panter kaki panjang pantat muter. Aya deui randa nu merek Hitachi hitam tapi cihuy. Ngantong hayang lalaki ka randa nu merek Toshiba tos hideung bau deui. Matak ibu nu jadi randa tong era tong gengsikeun bae randa-randa ge nu penting mah ngeureuyeih ngaji, ngeureuyeih ibadah, di mana aya rana ngeunah. Iya rana ngeunah cenah. Jiga nu geus ngasaan we. Boro-boro ngeunah mun ngeunah ge laku atuh. Geus puguh pangna jadi rana ge bau. Datang boro-boro ibu paku oge sarua dijieun mah tinu barokah. Aya paku aya. Nu mana paku? Tuh paku cekek ta warga. Nya kaku nyebut bau atuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Tah bahagia keur ngaji teh kieu ibu abdi mah ningali ibu-ibu tertawa terbahak-bahak lepas suaranya. Hahaha. Beda jeung nu di ditu kieu we. Jigana ibu-ibu bleh ditu mah tuh keur loba pikiran. Abdi mah curiga jigana keur mikiran Mang Aang. Lain Aang Haji, lain Aang Asep nu aya dina pikiran si Ece mah itu teh Aang Suran. Naon si Akang keur ngupai. Da ibu mah geus karolot beda jeung si Neng Santri. Neng Santriah mah keur ratuh cinta nu geus kolot kieu mah keur ratuh tempo. Ngan nitip ece ye ari keur ngaji mah ulah sok loba pikiran, ulah sok loba lamunan. Keur ngaji mah bekaskan, kahayang naon wae ku ibu teh sok lepaskan. Peperiheun urang di imah teh loba hulang-huleng. Ngaji jikana hutang atuh. Cik atuh sakalian keur ngaji mah tong hulang-huleng. Tong loba lamunan, tong loba pikiran. Keur ngaji mah urang teh sing loba sedekah. Lain salah wae da akang nu bodoh atuh. Salah wae kaliru eta teh. Ari salah wae mah mutlak teu bener Kang. Kaliru mah kasalahan nu teu dimaksud. Pun sallu ala Nabi Muhammad. Yuk, alhamdulillah urang teh bungah-bungah. Tah, matak bisi ibu di imah loba kasusah mending indit ngaji. Obat susah ngaji, obat galau. Sok geura tepakan aki atau etana. Obat susah ngaji, obat galau. Para rusing nyeri hate, rariweuh, cara rape, salaki leungit, teangan. Geus. Salaki leungit ngaji. Sia teh mah salaki teh hirup keneh. Kalau dipangajikeun Yasin. Teangan eti lain ngaji. Yuk ibu kita bahagia alhamdulillah panitia nu ngayakeun ieu acara suksesnya luar biasa. Jemaahna Masya Allah, tepuk tangan semangat untuk para panitia. Geus gane. Sallu ala Nabi Muhammad. Bacakan kalimat syukur balikan deui alhamdulillah. Tukang son tribal na angkat alhamdulillah. Sholawat salam kajungjunan urang sadaya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacakan kalimat sholawatna sarerea bareng Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Neng santriah nu cararantik ibu tuh jara dicontoh aranjeuna. Naon contokna? Baju bodas tiung bodas. Hei manusia yang ada di alam dunia, urang Susukan kecamatan naon ieu teh? Kecamatan Cipicung, Kabupaten Kuningan. Hirup di alam dunia teh tidak akan selamanya. Neng nu dipayun ngangge baju gamis hideung burucak burinong. Ece nu make tiung kemang-kemangan berbunga-bunga. Tuh isukan mah geus maot teh moal dibungkus ku nu hideung, moal dibungkus ku nu beureum, moal dibungkus ku nu koneng, kabeh ge tuh jiga si eneng ku tiung bodas, ku baju bodas berbentuk kain kafan. Matak nu keur marake baju bodas ayeuna di mana maot teh tinggal ngurebkeun gampang. Cek si neng santriah teh ah cenah ulah waka Bu Haji da abdi mah ngora keneh. Umur mah malaikat Izrail mah Bu teu bisa dibeda-beda, teu bisa diengke-engke, teu nu kolot teu nu ngora geus waktuna maot mah maot. Nu kolot sing tarik atuh kompak geura. Nu kolot maot paku oge milu milu nganterkeun maknya milu maot. Teu areling ek saha nu ngurus atuh nu maot kabeh mararaot mah. Tingali ili ku ece punten Bu ari itu pameget teh nu di karopea teh harirup henteu. Ah sanes abdi mah ningali akang mah kalah olohok we ningali paku ge kieu we jiga nu bogoh geura. Mugut si ece mah ti tadi. Aduh meni kaseah abdi maca salam ge ngajawabna meni tarik giliran si bapak-bapak gerak kieu. Abdi mah bingung ningali lalaki mah geura ceu disebut hirup darehe. Disebut cengcelengan da usik. Disebut patung da udud. Sok dicek bisi teu percaya ibu araya. Repeh. Pak tuhnya paeh. Nuju aya di alam barjah. Ih, lamun hirup mah langsung konek abdi nyebut Pak pasti ngajawab kulan. Da ieu mah rehe. Doakeun sing ditarampi iman Islamna. Ah, urang Susukan, urang Pangandaran sarua di lemur abdi kabeh ge di alam dunia mah moal lila, moal salamina, moal salilana, urang teh bakal mah mata kade ibu ayeuna tiung teu sarua baju teu alakur ibu bajuna rupa-rupa tiungna rupi-rupi kajen teuing ibu nu penting mah tas muludan balik ayeuna ngaji urang Susukan tong boga penyakit paru-paru. Bisi ibu kabita ku seragam batur nu rupa-rupa jeung tiung batur nu rupi-rupi. Ayeuna mah urang sarupikeun hate Bu da Allah mah teu ningali kana baju, Allah mah teu ningali kana tampilan, Allah mah teu ningali kana pangkat dan jabatan. Sekalipun jabatan palang hiji palang dua geus we urang mah palangkakan. Cicing atuh urang bari tatakolan. Sanajan batur jabatanna S1 S2 urang mah S teler we lah. Bukan nu penting mah hate akurkeun ieu ceu saruakeun akidah samikeun tanamkan kalimah la ilaha. Sok ibu ayeuna keur ngaraji dilepaskeun ku Allah nyawa, dicabut nyawa ku Gusti, malaikat Izrail nu nyabutna, tapi moal anyakal da urang keur macakeun kalimah la ilaha illallah. Lepas ibu nyawa ayeuna maca la ilaha illallah maotna ge husnul khotimah. Tong waka amin da sakaratna ge encan. Insya. Yuk urang baca sok ngang tepak ngang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Semuanya. Muhammadur Rasul. La ilaha. ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La mawjuda illallah. La ma'buda illallah. La matluba illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi bil Mustafa. Semuanya baca. Nu hoyong kenging syafaat baca sholawat. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad. Nu beh katuhu wungkul tanpa terkecuali ikuti yuk bareng ya ro. Tong ditepakan. Waghfir lana ma Saya kasih nilai 70 nu beh dieu. Waghfir lana ma Saya kasih nilai 65. Nu beh ditu. Innalillahi wa inna ilaihi. Ya kangger aja abdi mah tong era-era ih. Sok sing puguh rek nyora-nyora sing puguh, rek maot-maot sakali sing puguh. Sadayana balikan deui ya Rabbi bil Baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Tong di ayeuna tepakan urang aminan abdi bade ngadunga aminan ku sadayana siap. Panitia sareng jamaah ngamina naon ari ece encaan doana ge heula. Panitia sareng jamaah mugi doana diijabah, mugi ku Allah ditambih barokah, ibadahna istiqomah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Susukan bersolawat. Ya wasi'al karami. Dina hawu manggih kacang polong, meuli padi ti pasir kirisik, tuh pakuwu meuni teu eureun melong, ningali abdi mirip Dewi Asik. Saya tidak butuh tepuk tangan karena saya enggak mau merepotkan. Karena apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran tikuwu? Ya Robi bil Mustafa. Semuanya baca. Sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mun keur ngaji itu kuwu geus ngodok. Masya Allah, jazakallah. Hatur nuhun Pak Kuwu. Masya Allah, terima kasih Pak Kuwu. Aslina abdi tara biasa. Tara biasa dibere ku kuwu sakieu. Cek, yeuh Pak Kuwu teh pupuhu lemur papayung masyarakat. Nyontoan ka marga ka warga ka masyarakat ku kahadean. Sabab ieu artos nu 500.000 deki sabaraha itu nya. Artos ieu nu dipasihkeun ku Pak Kuwu salah sayosna ma'budun, harta Pak Kuwu nu dianggo ibadah. Sabab saur para ulama, harta kita yang Allah titipkan, yang Allah berikan ada tiga bagian. Satu matrukun, ada harta yang akan kita tinggalkan. Da inget Pak Kuwu marek maot ece. Ih, saha nu moal atuh? Bu, Pak Kuwu bade maot, Pak Kiai bade ngantunkeun, ngan ke heula para kiai mah da pewaris Nabi, ulah waka mararaot. Rek saha nu rek ngagantian ayeuna ece kiai mun budak ibu teu dipasantrenkeun, ulama wafat meninggalkan susukan, siapa yang akan mampu menggantikan? Pak Kuwu moal bisaeun jadi kiai. Tapi lamun kiai Pak Kuwu nu tipayun maotna. Kiai siap terdepan, garda terdepan menjadi kuwu, jadi RT ge kiai mah mampuheun, jadi RW ge kiai mah mampuheun, RW jadi kiai moal bisaeun. Matak lamun bisa manawar ka Allah, nu maot teh geus Pak RW we heula. Ngan lo eta RW. Gusti, di mana-mana RW teh baregang ece. Atuh da ngaranna ge RW ripuh wae. RT ripuh teu puguh. Mending kene jadi ustad, ustad mah ustad usaha tara anak deres ece. Ari Pak Kuwu mah leuheung ece, ayeuna maot oge geus gaduh harta, geus jadi pepelakan, ladang amal kebaikan, makbudun tak ieu dipake ibadah, da lain jang abdi wasilah syariat abdi mah nu nampina ku abdi bade disalurkeun. Pak Kuwu abdi teh keur nyieun jalan lokasi di pasantren. Santri lamun hayang ka ditu ka dieu ulah mapai-mapai galengan sawah nuju di legaan. Ieu teh butuh batu jeung semen. Semen teh ibu mahal, batu teh satreukna 1.300.000 kurang keneh kuwu. Ngan ke heula abdi mah moal ka Pak Kuwu, da Allah teh nyiptakeun alam dunia teh azwaja sapasang-sapasang. Aya awewe, aya lalaki, aya beurang, aya peuting, aya kaler, aya wetan, aya kuwu, aya RW, mah nya kuwu ka hareup RW teu mere aca. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sok ibu ge da teu sadar atuh ayeuna keur muludan torojol teh aya kenceleng kadinya tangaliwat ka hareupeun. Celek ibu teh mere 2000. Eta ge sesa poho-poho acan sesa jajan pangangsulan. Ternyata ibu teh geuninganan datang. Masya Allah. Aduh hatur nuhun Pak Haji. Abdi teh jadi gerogi. Dipasihan acis ku aki-aki. Aki haji nuhun. Bu, ibu, ibu tidak sadarkan diri mere dina muludan 2000 perak teu pira. Sesa eta ge jajan sosis bakar. Bari geus lecet-lecet acan. Ibu teh geus maot aya di alam barzah dalam keadaan gelap gulit. Sing bantuan atuh gelap gulit. Eueuh cahaya saeutik-eutik acan ibu teh poek. Abdi rek naros bu, ari dikubur geus maot poek henteu. Duka. Apaleun itu mah poek berarti ririwa tuh. Ece teh ya Allah menekat poek eueuh nu nyaangan. Tiba-tiba ece keur ngemut hayang dicaangan. Torojol ada satu cahaya ibu menerangi kita di alam kubur, menerangi kita di alam barzah. Ngan leutik cahayana ibu naros ka Allah. Ya Allah, dari mana ini datangnya cahaya? Teu sadar cek Allah teh 2000. Atuh cenah Allah Gusti meuni leutik cahayana da bongan 2000. Alhamdulillah ari paku mah da ageng sakieu mah lumayan. Muhun ngan moal matak dina lega pakuburan pakuwu da kurang. Insya Allah ku sodakoh mah moal ngurangan harta, moal ngamiskinkeun, moal ngamadaratkeun. Mana koso malun min sodakotin bal yazdad. Harta yang kita sedekahkan tidak akan mengurangi harta kita, tidak akan mengulangi rezeki kita. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Ku Allah bakal ditambah, ditambah, ditambah. Ibu mah tong waka amin da encan merena oge. Insya, insya. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka atas mauludan teh ibu di dieu teh terpangpang. Aya tema teu aya? Aya. Dengan memperingati Maulid Nabi, mari kita tingkatkan iman dan takwa serta menjadi pribadi yang berakhlakul ka. Oh, aya foto di dinya. Bari hiji eueuh nu maturan. Atuh matak naon jeung kuwu renengkeun. Tah, hampura ieu ka panitia sabab background masjid, aya lampu ngagantung gambar masjid, titip beres acara ieu panitia ulah digoler-goler tepuguh-puguh. Yih, abdi mah nyeri hate sok kecil, bisi ku ibu dipake moe pare. Engke teh abdi liwat ka dieu kasusukan foto urang keur dipacokan hayam. Ibu, ibu, lamun ibu dalam tema berakhlakul karimah tas muludan tingali akhlakul karimah dicontohan ku baginda Rasulullah. Sing kompak Rasulullah. Ku Syekh Ja'far diabadikan dina Al-Bar Janji wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya'i wat tawadu. Lain ayat Al-Quran geulis nah geuning Allah sallallahu sok mun arek-arek ece pandi contohan geuning dina YouTube oge di mana aya nu maca Al-Quran teh Allah takbir. Ah urang mah teu kudu kitu atuh sing kompak we arek moal. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya'i wat tawadu. Ah rajeun aya nu ngajawab sallu alaihi bari gagaro. Sallu alaihi. Komo itu mah bari ngagayem bari nyapek. Bari nyangsaya cik atuh ece. Urang teh nu dibacakeun teh eta teh urang teh maca sholawat ka Nabi sing sae. Bu, akhlak mulia Nabi naon sadidal haya. Banget rasa kaisin, banget rasa malu, loba kaera, urang mah loba ngera. Huh, loba ngerakeun. Dibere beunghar ku Allah sombong. Aya di dieu nu beunghar sombong. Ok, tarik. Aya nu beunghar koret. Siti Khadijah beunghar koret henteu. Tuh, dicontohan ku Siti Khadijah ibu. Semua harta kekayaan Siti Khadijah janda paling kaya di kota Mekah dihabiskan, dikorbankan untuk membela agama. Tah ibu ge kudu kitu turut anu Siti Khadijah. Eueuh duit jang merena jual gelang. Sok eta nu boga kongkorong geura porosotkeun jarual. Jang naon dikakawak, jang naon dipapake, maot mah ibu ti heula kongkorong teh moal dibawa maot. Matak abdi mah lain teu hayang boga kongkorong, lain teu boga duit ece. Maksakeun mah meureun kaduga meuli da bakal meunang duit ayeuna ti susukan. Ngan abdi mah teu kitu da pikiran teh ece. Pasantren boga budak santri yatim piatu seueur mah nya rek lapar. Kurang kudu ditanggung jawab ditanggung jawabi ece naon heueuh di ayeuna di biayaan. Coba lamun abdi ayeuna sanajan salaki nitah tadi nelepon. Umi cenah urang ti susukan teh beulikeun we kana perhiasan. Atuh meuli kongkorong cenah mi abdi mah kajenting ka salaki dorakakeun bae wani molotot. Teu hayang umi mah teu embung. Moal meuli kongkorong ladang ti susukan teh. Rek meuli batu jeung semen jeung keusik. Nya kunaon? Ah umi mah mikir atuh da abi teh ngora keneh ari umi mah geus kolot. Kapikir ku ibu. Tingali ceu. Ceramah teh meuni kaluar kesang nu leutik jeung nu gede. Palebah di dieu dibere cai ge meuni harerang eueuh rupaan. Aya ieu larutan da meureun abi teh disangka keur barusuheun ece. Dibere nu kieu ieu teh air putih, air yang amat sangat murah ece. Nya di dieu mah kieu panitia teh ka Indomart deukeut, ka Alfamart deukeut, meuni eueuh Yakul Yakul acan. Bu, pan panyawat abdi teh usus ieu teh Bu. Teu hade ku larutan. Ari panyakit usus mah biasana ge ubarna teh ku Yakul. Pancek dokter cintai ususmu minum Yakul setiap. Punten-punten panitia. Abdi mah sanes nyuhunkeun ngawartosan. Ibu, Bu, awas apa yang mesti kita sombongkan? Di dia nu beunghar koret aya, nu beunghar sombong aya, nu miskin tapi loba omong aya. Hah. Sarua lah saruana. Cek nu miskin teh dah cenah si eta mah beunghar ge koret. Ari manehanana teu mikirnya. Keur mah miskin ka batur nyebut koret, manehana mah geura init kana muludan teu milu udunan ari senek hayang dua geura. Da aya nu kitu teh aya. Aya jalmina ge di tukang dilipen ece. Naon nu kudu disombongkeun, naon nu kudu ditakaburkeun. Yeuh, sing loba kaera urang teh ku Allah segala dibikeun. Sanajan teu dipenta Allah mah bakal masihkeun. Ngan urang sing deket ka Allah, ngan ibu jeung bapak kudu era. Tanaga boga dibere kuat ku Allah, dibere kagagahan ku Allah. Nah ari ka sawah suku dilengkahkeun meuni jauh mampu. Nah ari ka masjid suku dilengkahkeun deket ngadak-ngadak lumpuh. Aya nu kitu? Aya teu? Bu, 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 lanjut. Kajian tepikeun ka jam 12. Ibu kajian, saya mah tidak kajian. Luar biasa, urang susukan mah dibawa ngaji tepikeun ka jam 12. Siap, kajian, kajian. Tah si teteh nu dipayun ge, siap, siap, kajian, kajian. Daek tepikeun ka jam 12 luar. Berarti si teteh ieu mah ibu-ibu di dieu mah KBG ahli ngabohong. Nah, anu kana disombongkeun ieu mah ini karena pengajian datang pangheulana sugan teh bener niat ngaosna. Pek terek pamer ku dunia nu teu sabaraha. Boga gelang hiji hayo we gagaro deket BET. Mah pura-pura araratel pugu pamer eta teh. Aya nu kitu. Cenah si eta mah kunaon papang jeung jelema teh sasalaman wae. Eta teh keur pamer boga ali 2,5 gram. Geletuk mah ibu maot moal dibawa matak abdi ge teu hayang ece. Kabayang meureun ku ece lamun abdi balik ngaji ti susukan meuli perhiasan. Leuheung lamun geus dipakena berbulan-bulan pek teh kakarek saminggu abdi geletuk modar. Salaki anu atoh mangi perhiasan kuring nu anyar tuluy kawin deui mas kawinna gelang urang ladang ngaji ti susukan. Jaba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti nu dina grup WA. Ah! Mung pertemanan yang menyakitkan. Cek, ah cek. Yah, nu boga mobil Innova Avanza tong balaga, nu boga mobil Alphard ayeuna ibu hirup tong kasasar, geus maot mah ditinggal. Naon nu rek dibawa maot ku urang eueuh deui iwati amal urang dan nu maotna oge urang lain soleh. Tah eta nu make baju bodas jeung make tiung marun. Nah, ari ece maot kalah mamawa amal soleh. Ari amal ece rek dikasahakeun. Da soleh ge hayang babawaan atuh. Aduh, si Pak Haji teh kapalang bager nyamere duit nyamere Yakul. Nuhun Pak Haji, abdi teh cager peurih angen teh. Ngan ieu punten Pak Haji panyawat abdi teh 2 rupi rieut mastaka. Biasa nama rieut sirah mah damangna teh ku teh kotak biasa nama. Balik deui Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji saha ieu namina? Hah? Pak Haji? Pak Haji Juki? Duki? Hatur nuhun Pak Duki. Da urangna teu bogo atuh. Eta rana bogoheun. Manehanana meureun nu bogoheun. Tuh eta kade tah. Bu Haji hampura tah eta tarana tah. Bu, Bu, nu dicanak mah amal u. Abdi teu ridho si ibu nyebut amal soleh. Yeuh, Ceu, demi Allah, soleh teh ngaran salaki abdi. Tanggung jawab si Ece. Manya Ece maot mawa amal salaki abdi. Engke salaki abdi maot mawa amal nu saha? Meureun salaki urang teh ceurik mingpiut Ece. Ditanya ku malaikat man rabbuka? Jawab soleh teu ngajawab. Alhamdulillah nuhun. Nuhun alhamdulillah. Ece tingali budak ngora mere manya Ece nu geus kolot teh era. Keur ngumara di alam dunia teh moal lila Ece. 60 tahun yuswa nabi, mun ibu ayeuna geus 60 tahun umur kurang sapoe berarti sapoe deui disusukan teh. Hah? Cek. Cek. Urang nu bakal dicandak teh amal iba, amal urang amal nu mana? Satu di antawisna sodakoh jariah dicontohan ku Siti Khadijah. Kaya teu sombong, kaya teu balaga, akang nu boga tanaga, ece nu boga tanagi, ulah bangga ayeuna ku tanagi. Nu mere tanaga teh Gusti tong disombongkeun. Sok ayeuna urang teh dina bulan Maulid Nabi, komo ayeuna bertepatan jeung hari HUT R sing kompak HUT bulan Agus. Urang sadayana ge umat Kangjeng diciptakeun ku Allah Subhanahu, disimpan lain di negara Arab Saudi tapi di negara Arab, di negara Indonesia. Matak titip ibu jeung bapak urang sing bisa ngajaga 17 rokaat ece lain 17 Agustus. Meuni hayang nakol ku mik dablok eta tah. Pakowo kumaha ya jadi aredan kieu 17 Agustus. Ari ece lamun aya adan ece mah tuluy ka lapang ngahormat. 17 Agustus nah. 17 rakaat lohor sabara rakaat kompak asar maghrib isya subuh. Salaki ibu manggul pare ku sorangan kaduga tak takna teu cangkel ngan mun geus cangkel bisa diencagkeun. Nah kunaon ari ngangkatkeun leungeun dua bari teu kudu barang panggul di masjid. Allahu Akbar lohor opat asar opat maghrib tilu isya opat subuh dua loba keneh nu teu mampu jeung nu teu kaduga. Ili ku ece tu lalaki di ditu aya 100 urangna dur waktu subuh engke bakal aya nu berjamaah 100 urang di masjid eta. Aya moal? Jurungkeun ku ibu salaki teh atuh. Sok paribasa lalaki mah cenah awewe mah lemah. Cek saha pugu lalaki nu lemah. Eueuh sing obat kuat jang awewe eueuh ece. Hidup awewe. Hidup awewe. Matak lamun salaki ece dititah berjamaah kalah lemah, ku ece teh bere vitamin. Atawa ku ibu sing loba dibere sumangat lain susu. Terus dibere susu mah kalah ngagenyel ece. Keur mah kedul, keur mah teu daek salat berjamaah, dibere pepentel nya ngagantel atuh. Naon RW? Sok Kang, tas raja tas muludan teh ulah sombong, gaduh tanaga, gaduh kakuatan, lengkahkeun sampean ka mas. Mapai jalan kurang kompak. Balikan deui, ulah make eta cicing. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji masjid. Lemur cenah. Tuman eta teh salakina tara berjamaah jadi ka lemur. Teu karasa capena sabab aya pamaksudan. Rek naon maksud ka masjid ibu? Ibu ge ka dieu teu sining capek da gaduh pamaksudan jeung tujuan rek muludan. Ngan abdi mah teu bungah dipelongkeun ku abah-abah jeung ku aki-aki ieu. Ieu lain kitu ece bisi abah ti masalah niat ka dieu. Kunaon meuni semangat kitu padahal teu katendaan. Komo lamun hujan rek kumaha eta panasiban teh akang. Si goreng semangat ti imah ka dieu lain rek ngaji, tapi akang ka dieu panasaran hayang ningali abdi. Awas Kang, ulah kitu niatna. Tuh katingali bapak nu di tengah, biasana kana pengajian rutinan mah di sarung, kari-kari bade ningali mubaligoh geulis, meuni make calana panjang bari badag teuing ditalian ku rapia. Eca. Yuk, ku tujuan mah ku boga pamaksudan, geus kuat hati keinginan mah akang init berjamaah da hayang ganjaran 27 dara. Moal beunang kagoda, moal beunang ayeuna ku cobaan, pasti akan kuat iman. Hujan angin dor-dar gelap, ukur payung nu ngiuhan, najan poek bari leur teu paduli kajeun. Kajeun teuing ku pamajikan dicarampeda hujan, belaan make naon? Leueur belaan mawa naon? Iteuk. Poek belaan mekel naon? Lamun leueur nyanak iteuk, lamun poek mekel baterai, lamun hujan make payung maksakeun angkat ka. Oh, alus henteu bu lamun salaki hujan di payung ka masjid? Tuh, tuna we di luar payung nama tuna. Alus kumaha salaki di papayung ka jero masjid. Batur geus Allahu Akbar salaki mah kieu nyenyeng cerek di nyekel payung. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dua ibu watawadu, urang teh kudu rendah hati ulah som. Awas Kang, tong balaga ka pamajikan. Nabi Muhammad wae ka bojo tara balaga. Meskipun Nabi Muhammad bojona lebih tua usiana daripada Kangjeng Nabi na, tapi tetap beliau menghargai istrinya, panggilan dengan manja dan mesra. Ya Humairah, wahai bidadariku, akang tas muludan ka pamajikan kudu kitu. Pernah ibu ku salaki disebut ya Humairah? Nya moal da jebrag atuh da. Pamajikan hideung jaba suku jebrag cek salaki teh, ya Humairah, wahai bunga jewer kotoku. Meni karareung. Ibu, bu, ah datang boro-boro dina ibadah Kangjeng Nabi, dina rumah tangga hese nurutan Kangjeng Nabi jeung Siti Khadijah mah. Sok akang ayeuna ngamanja ka pamajikan teh, mesra jeung pamajikan teh pedah baheula we keur bogoh keneh dah pamajikan geulis keneh. Leres teu? Teu saeutik ayeuna lalaki ningali pamajikan geus butut rupana geus loba kokoloteun wajahna. Lain mah diubaran, lain mah di skincarean, kalah diamok-amokan. Cenah hirup teh meuni teu bisa dangdan. Hirup teh meuni mung pisan ngadangdanan awak. Eta cenah wajah meuni pinuh ku kokoloteun. Akang mikir cantik teh perlu modal, Kang. Tah, ka kuping pakuwu ieu nu keprok teh korban ieu teh. Ari akang teu majarkeun meuli udud sapoe 3 bungkus sabaratus ribu teh 3 bungkus. Geus ayeuna mah tong udud daripada dipake meuli udud mah bikeun ka pamajikan senangkeun bahagiakeun sina meuli skincare. Setuju? Ieu mah ari usaha jeung nu kolot, usaha jeung pamajikan nu pertama, giliran pamajikan nu pertama geus kolot, geus wajahna berubah, meuni pindah ke lain hati da Kangjeng Nabi mah teu kitu, Kang. Neangan awe hiji deui samaruk mun rumah tangga laki rabi boga pamajikan dua trek bahagia teu adil mah kalah kasiksa, Kang. Di abdi ge aya nu kolot jeung nu ngora unggal poe parasea. Nu kolot dijenggut ku nu ngora, nu ngora dijenggut ku nu kolot. Abdi masuk kalah ngahuleng Gusti kunaon eta nu kolot jeung nu ngora parasea si horeng teh eta teh marebutkeun kanyaah ti salakina. Bodoh. Bodoh coba pangtarik si itu. Teu nu make tiung oren aca. Nah, cenah marebutkeun nu kitu patut. Gelah-gelah teuing ningali rupana ge mun diparebutkeun. Marebutkeun kanyaah aca. Matak neng ya nu bade nararikan nu gaduh ayeuna pasangan nu gaduh pijodoheun ulah neangan nu kasep. Tingali salaki ibu ge bu geus kolot mah lain beki kasep kalah beki kasap. Neng cari mah calon suami teh nu jud. Kompak nu tanggung, nu gede perha, nu gede kanyaah. Geus ka nu kitu deui, nu kitu deui atuh. Teu hayang gede nu kitu ai leuleus majang naon moal bisa dipake. Gede kanyaah. Ih, ngagugu cinta mah cinta jelema mah moal lila eceu. Kunaon ibu diuk jeung salaki pajarauh geus teu barogoheun teh teh. Ari enggal nikah mah da keur bogoh, aduh mani mung tingaleun jeung pamajikan teh unggal peuting dikekeupan, unggal peuting didekap. Ari ayeuna mah ningali pamajikan akang da meureun geus kieu. Boro-boro malam Senin malam Jumat ge giliran pasunatan, lain mah dikekeupan pamajikan teh kalah ditapakuran. Salaki teh bari ngahuleng, ya Allah, ieu teh kunti lain. Ningali pamajikan teh meuni kalah karareueung. Susu ditoel meuni teu oyag-oyag. Dibawa nangkara kalah jiga ceplok nog nampuyak. Dibawa ngarengkol kalah keplok. Dikenyot kalah nyelapna huntu. Hei, Kang, syukuran hitung-hitung ngadahar baso urat we lah. Eca. Ece. Samaruk meureun salakina teh beki kasep da lain beki kasep tingal ibu salaki teh geus digaranginang bubuk ayeuna mah. Suku jebra huntu koneng tongong hideung. Ngan urang kudu saling harga. Utamina mah lamun akang hayang dihormati ku pamajikan, hargai heula pamajikan kang. Hei, tuh Kangjeng Nabi nyontoan. Istri gak boleh dilukai, disakiti, dihianati. Wanita ku salaki kudu dikuma, dibahagiakan. Tong digawekeun. Yuh tas muludan ce gegeroh eta teh kewajiban salaki. Masak, nyangu, ngepel itu urusan suami yang harus mengerjakan. Geus ibu teh da ayeuna mah geus rek merdeka, urang teh geus rek 17 Agustusan. Geus merdeka urang teh atuh merdekakeun diri teh. Ayeuna mah ulah ngararejokeun da bagian salaki, isuk mah caricing, wilujeng akang nyararangu. Setuju henteu? Cek si bapak teh meuni kitu da pedah nu ceramahna awewe. Lain pedah ceramahna awewe da nyontoan Nabi. Kunaon awewe tong digawekeun sabab wanita oleh Allah bukan diciptakan dari tulang tangan, berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan boneka. Well, kunaon istriku dibahagiakeun, wanita bukan diciptakan dari tulang kaki, berarti istri bapak tidak pantas untuk diinjak-injak. Kunaon harus dihormati karena wanita diciptakan dari tulang rusuk yang dekat dengan hati, berarti istri bapak harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yes, tepuk tangan untuk awewe. Hok daremo we ce. Betah tas muludan teh ibadah istiqomah, rumah tangga genah ngareunah tumaninah, da istrina solehah salakina ge soleh, salakina so pamajikan soleha. Kuma istri nu soleha pandai menyenangkan hati suami, minimal ku bahasa, ku dangdanan, ku sikap ibu hareupeun salaki ngobrol ulah bari popolot. Sok aya nu kitu tara kang? Rek teu popolotot kumaha atuh da salakina ari ngeunah hayang, ayeuna dahar hayang karik ngahuap, baju hayang karik rap, ngistri kacadu, usaha henteu pagawean nguseup. Aya nu kitu. Doakeun salaki nu kitu masing buru-buru paeh ceu. Paeh kedulna. Oh, ibu payunun caroge teh ulah jamed. Kena-kena salaki teu boga. Tuh geuning ngaku tah cewe matre. Bade aya duit ku salaki dibere duit saeutik saageng oge syukuri nikmati da geus teu kurang-kurang salaki berusaha kaditu neangan kipayah jang pamajikan jang keluarga. Dipasihan 10.000 alhamdulillah. Dipasihan 1.000 alhamdulillah. Sabulan 100.000 alhamdulillah. Ngan kali-kali mah tong alhamdulillah wae salaki teu balik-balik usaha jauh genep bulan bacakeun inna a atau ina kal kausar. Salaki hirup innalillahi. Keur neangan duit innalillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Engke uih pangaosan uih muludan ce sing jiga Siti Khadijah manggil ka Nabi teh kumaha Siti Khadijah, ya Rasulullah, bahasana ge lemah lembut, ya Rasulullah. Saur Kangjeng Nabi, wahai ya Humairah, ibu ge salaki tukang macul engke teh cek ibu teh ya tukang macul. Yo mah hareupeun salaki jamotrot, hareupeun salaki jamedud. Geus maulid Nabi mah tong kitu, engke balik ngaji datang ka imah ibu hareupeun salaki sing daek ngadang ngadangdanan diri, lada ngaji maulid Nabi, dangukeun obrolan salaki eti lain ngadangkak. Da salaki ge lain atoheun keungeun sieuneun. Maknya balik ngaji dungkuk dangkak teu pararuguh. Can ge asup ka jero imah nalawang panto geus kieu ece. Bedul cek salaki teh itu aya bakakak hideung. Nya hideungnya tutung deh. Ah. Hade ece ah sipeun si pican pican sifat som. Bu, awas nu boga imah gedong tong sombong, nu boga imah jangkung tong adigung, sadidal haya wa tawadu taterapkan tas muludan. Eling-eling dulur ibadah ulah berang penting ulah bisina kaburu sana ge bakal maot ece. Orang kaya mati orang miskin, raja-raja Rakyat biasa mati apaku. Aya keneh hiji tuh aja ngajentul. Oh, persiapan amal sebelum datang ajal. Seueurkeun sedekah jariah jiga Siti Khadijah, ami urang salamet di alam bar. Lakonan salat ami urang menang rahmat ti Allah, selamat dunia akhirat. Bacakeun sholawat ami urang kenging syafaat. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Hatur nuhun ka para panitia sadayana. Ku abdi teu disebat hiji-hijina. Nu peryogi mah kebanggaan keur urang sarerea disusukan malam ayeuna keur ngaji judulna mauludan. Ulama maro bersatu, mudah-mudahan ieu lembur susukan sing janten lembur anu leuwih maju, lembur anu subur tur makmur, baldatun thayyibatun warobun gopur. Ibu di payun aya snack nu beh dia mah geus kari cangkangna wungkul. Ieu teh pengorbanan ti panitia nu disodakohkeun ka warga. Alhamdulillah mulia kacida ieu riungan ieu acara. Hiji amaro bisodakoh tos dilebetan ku sodakoh. Kantenan Pak Haji Duki tos masihan Yakul ka abdi. Hapunten Pak Haji ku abdi teu dileueut bade dibekel we da inget ka incu Pak Duki. Ieu nu tos masihan sebagian hartana sing kapenak pahalana jaga di alam barjahna. Ibu di dieu nu kadua amaro bi ma'ruf aya pangaosan. Datos biasa lain muludan wae di dieu sok aya pangajian rutinan aya, solawatan aya, marhabaan, yasinan, tahlilan. Mun aya nu maraot sok tarahlil nya ulah nu maraot mah ece maknya nu maraot tarahlil tah nu kieu teh aliran sesat. Nu maraot tarahlil aya nu hirup arudud. Aduh abah bade ka dieu. Masya Allah, terima kasih abah, hatur nuhun sareng tisuna jazakallah. Gusti torojol atuh deui tagening ibu, hatur nuhun. Masya Allah, ibu teh ngaliuk ngaliuk we mikir mah henteu. Bu, duh, doakeunnya pasantren di Rompok, pendirina sanes abdi, abdi mah pengasuh, pendiri nama pun bapak sareng pun biang di tahun 78 tuh Pak Haji mah tos uningan da kantos ka ditu ibu non proposal abdi mah aya nu masihan di arah teu aya matara wantun nyuhunkeun geuning wantun abdi pedah we ka Pakuwu. Paku najabah hideng insyaallah Paku salami ieu abdi ngabangun di pasantren teu pernah kenging proposal menang kieu we ka ditu ka dieu ece abdi ladang ceramah da cek pun biang ladang ceramah teh ulah dimubah-mubah sok jang sampereun jaga di akhirat dianggo we pasantren ibu matak alhamdulillah ayeuna nuju ngabangun deui piduana sing dipasihan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Mohon cenah abdi teh hayang mere cek ece teh ah da cenah teu kapayun isin dengan 1000 ngan 2000 atuh matak naon ngagelarkeun sorban nu hoyong mah tapi aya ieu teh ece tageuninganan tadi di dieu aya pengumuman himbauan kangge warga masyarakat urang susukan saperkawis aya program kanggo pengadaan lahan pemakaman umum. Berarti akang ieu teh peryogi biaya ieu teh henteu peryogi sok engke gelarkeun sorbana nya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ibu jazakallah. Masihan 100.000 kalau digentosan 1 juta. Di pasihan 50.000 ibu nu 50.000 digentosan 500.000. Nu masihan 1 juta digentosan ku Allah 10 juta. RT ma RW ma amin amin mere henteu geura. Hatur nuhun Bu Haji, hatur nuhun. Masya Allah torojol deui. Nuhun jazakallah sadayana pokona mah hatur nuhun sing kagentosan ku Allah anu langkung ageung. Tak ieu mah kanggo warga sadayana Bu, da maot mah urang teh bakal dikubur. Hiji waktos ece bakal ngantunkeun alam dunia. Pamugi urang sadayana maot dalam keadaan husnul khotimah. Amin atuh. Duh, ieu mah sobatna Pak Haji Duki sapertosna mah. Hatur nuhun Pak Haji, hatur nuhun Bu Haji. Masya Allah jazakallah. Jadi sedih. Aslina cek. Hatur nuhun teteh. Cek aya keresek tuh. Hatur nuhun ya. Aslina ibu, aslina ieu teh. Hatur nuhun teteh, hatur nuhun. Hatur nuhun. Ya Bu, satu kunci kita ingin bahagia orang tua. Ece, ece. Abdi teh tos 4 dinten ka ditu ka dieu teh acan wangsul. Pas bade angkat da pun biang teh nuju ngalereskeun eta jalan anu bade dibangun sareng murangkalih santri, hatur nuhun Pak Haji. Pun biang teh bari ngusap punuk ka abdi. Jung cenah nyai rek ngaji ka mana wae kumaha didoakeun sing hasil. Hatur nuhun ibu, hatur nuhun jajan. Saur pun biang teh ibu bari ngecelakeun cai soca. Sing hasil ti mana deui mamah mah iwati ngandalkeun nyai. Ih ternyata ieu doa indung nu diijabah, doa indung nu diijabah ku Allah. Digampilkeun ku Allah. Ibu rarido henteu ieu teh? Ikhlas, dipaksa, kapaksa. Sok tapi urang kudu maksa. Karena hade mah kudu maksakeun, hatur nuhun saya nu tos marasihat. Doa orang tua memang tidak ada satu tolak pun yang teu diijabah ku Allah. Makana doa indung kanu jadi anak seukeut alah batan silet dina pada teu aya tolak ijabahna sami jeung doa nabi ka umatna. Demi Allah Pakuwu abdi mah tara sugan ayeuna ku jemaah dipasihan kieu komo ku Pakuwu nu sejenna tara. Gara-gara ayeuna abdi nuju ngabangun di pasantren pun bapak pun biang bade angkat dilepas abdi ku doa. Tah ieu geuninganan ibu jawabannya doa orang tua, alhamdulillah. Awas neng, jangan sekali-kali meneteskan air mata orang tua. Ibu nu geus beunghar tong sombong ka kolot, urang moal bisa kieu lamun euweuh indung jeung bapak. Sementara urang geus beunghar poho ka indung, urang kalah ngababukeun ka nu jadi indung. Ridallah fi ridal waliden, suhtullah fi suhtil waliden. Ridho Allah aya dina ridho indung bapak, bendu Allah aya dina bendu nu jadi indung jeung bapak. Ibu nu masih ieu sedekah jariah ka abdi terutami khusus kanggo pembangunan pasantren. Ibu mudah-mudahan sing ngocor pahalana ka ahli barjah orang tua ibu nu tos teu aya di kieu. Matak lamun bade masihan sedekah teh ku ibu teh bade diselapkeun teh, ya Allah abdi tawasul ka Gusti ku sedekah ieu sing jadi nyengcelak pahala keur abdi, keur indung bapa abdi, waladun solih nu bakal ngocorkeun pahala ka indung jeung bapa nu geus teu aya, budak anu so doana anak anu so. Ibu sedekah jadi doa ngocor pahalana insya. Ibu hayang boga budak soleh tuh juga si neng masantren. Tong gengsi anak bisa ngaji, gengsi mah anak bisa nyanyi, rugi lamun teu bisa ngaji. Da dianterkeun maot mah teu butuh ku anak nu bisa nyanyi tapi ku nu bisa ngaji. Ibu masuk alay bahasa kieu lah cenah budak dipasantrenkeun masuk budug. Si neng ge da sarua geulis teh jerona mah keur nahan arateul barudug. Kiai nu jaradi kiai kori tukang ceramah sarua mantan-mantan barudug. Abdi ge bisa kieu teh ieu teh ladang, ladang masantren heuceu. Maknya bisa ceramah ladang budug. Nyakeun bae neng tong nyeri hate disebut budug. Budug-budug ge baro barorok heuceu. Di mana aya budug barokah? Insyaallah ku sodakoh ku pangaosan ku silaturahmi ibu dina ieu wengi panitia berterima kasih yang sangat luar biasa. Saya tidak mampu membalas apa-apa, Allah nu bakal ngabalesna. Lamun urang tujuan karena Allah, nu'tihi ajron adima, Allah akan memberikan pahala nu berlipat ganda. Sok engke sholawatan gelarkeun sorban kanggo lahan pemakaman. Oh nyuhunkeun doa, oh nyuhunkeun doa, alhamdulillah hatur nuhun atuh muhun. Hatur nuhun atuh. Tah ibu teh da bakal maot, moal ditaekeun kana Avanza geus maot mah. Moal ditaekeun kana Innova, anger we kana keranda, digotong, digolerkeun dina jero kubur, dibalikeun ku Allah ka asalna, diciptakeun urang tina taneuh ku Allah teh, mata ulah salah engke ge urang bakal balik ka imah engke mah da hirup keneh cenah ge. Naon balik ka rek ngaliang ka was jangkrik. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salam yuk ala toha Rasulillah. Salatullah. Sadayana pamaksadan urang sing dikabul diijabah ku Allah kalangkungan sholawatan billah. Eling-eling dulur ibadah ulah berang peting ulah weleh bisi nakaboro sadayana salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Horeng maut ngadodoho borosok di datang nate mere nyaho ngageretek taya tempo salatullah salamullah. Semuanya baca salawatna Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala sayyidina. Baca salawat sifat. Ya Allah sehatkeun jamaah urang susukan nu keur ngaos dina waktos ayeuna muludan, khusus kanggo para panitia, warga sadayana nu keur ngaraji, wargi sadayana nu keur tolabul ilmi, nu nuju dipasihan panyawat ku Gusti, sing diangkat panyawatna digentos minggu sehat sapertos bihara bihari. Wadiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten kasadayana. Ibu cicing tong waka cengkat tong waka angkat satu acan dipungkas ku doa insyaallah bade dipimpin ku kiai setempat. Tuguning di tukang jurig mah geus ngajungjungkeun bujur. Da jurig masuk sieun ku doa ece. Matak teu aneh jurig masuk balik ti heula encan tamat doa. Matak lamun aya jemaah nu can doa geus balik ti heula eta teh ngaranna mingat ece. Manya jurig ngelek budak atuh. Cipeujeuh jalan Cieurih meuli kupat di abonan, pepeujeuh pami marulih ulah ngupat ka awonan, sanes teu hoyong dipanjangan waktosna tos teu nyekapan. Abdi bade teras ngabujeng deui ieu ceuk ka lokasi nu kadua ka Cigarugak. Abdi teh tos 4 dinten teh acan wangsul ka lembur, ieu teh abdi lalakon lalampahan teh 15 dinteneun. Wios teu naroskeun oge. Enjing bade teras ka Cikarang ka Bekasi pagi, wengi na abdi enjing bagian di Provinsi Banten di Kecamatan Bayah.